ya wasi'al ulah lomba goreng sang sangu lapar merenya sangka sangu dulu ya. Siap ngaji siap? Siap. Sajam siap? Siap. Dua jam ge siap? Siap. Tilu jam ge siap? Siap. Urang angsana mah KBG potonganana geus teu diragukeun deui ieu KBG tukang ngabohong. Aya be istighfar keur para rusing. Astagfirullah loba bayareun. Astagfirullah eueuh injeumeun. Aya be maca istighfar pusing. Sok maca istighfar teh lo. Aya paling gerek HST-nya karat gering gedang astagfirullahaladzim horeng lawang can ditulakan. Namanya Muhammad Hanif Ardani. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Daun salam, daun salak, daun pepaya. Ibu-ibu yang jawab salam kompak didoakeun mudah-mudahan boga minantu orang kaya. Amin. Matre bae. Daun salam, daun talus diwadahan kana rantang. Anu ngajawab salam rada leuleus doangna keur mikiran hutang. Aya nu boga hutang? Aya. Hayang lunas? Aya. Atuh bayar lah. Sepisan malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi jama'alana fi hadhihi lailatil mubarakah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa salatu wassalamu ala khairil bariyah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammad syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu dahu wa sunnatah salatau wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la matluba illallah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Faqad qallahu tabaraka wa ta'ala fi ayatihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. Maqalah. Bismillah.
Al-Ayah sadaqallahul azim wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Wa qala nabiyuna Muhammadun as-salatu mi'rajul mu'minin. Al-hadis al-makna wallahu a'lam. Wa qala nadzik fi kitab ta'limil muta'allim. Fasadun kabirun alimun mutahatikun. Tolong ngebaik. Wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Yuk salawat bareng ya Rabbi bil balighil maqam waghfir lana ya wasi'al ieu teh jaman geus bantuan mah ieu teh jaman geus kudu asak-asak mikir lamun teu hayang tijung ka agama kudu mikir ngeunaeun tinggal kir doang ieu mah. Ya Rabbi bil mustofa balighu maqam waghfir lana ya wasi'al ulah loba goreng sangu lapar meureunnya sangka sangu deui ah ulah loba goreng sang ka kiai ulah heu matak di dunia cilak di akhirat asup narak ya Rabbi bil mustofa balighu maqam waghfir lana ya wasi'al salawe 25 mobil sedan cetna hejo awewe jaman ayuna pinter dangdan teu bisa nyamber bae. Ampun para lun anu kasuhun ti para guru ti para sepuh anu pinuh ku pangaweruh hampura anu ditedati sadayana para alim ulama anu jembar ku pangabisa mimpit widi ti para kiai anu paraniti ku pangarti salam hormat anu sagung-agungna anu saluas-luasna kasadayana para kesepuhan para kiai para asatid tokoh dan pemuka agama anu hapunten teu tiasa disebatkeun nami hiji-hijina insyaallah tangurangan kana rasa hormat sareng takdim abdi kasadayana doakeun mudah-mudahan para kiai para ustad sing diparanjangkeun umurna dipasihan sehat wal afiat anu sampurna dijembarkeun milik sinareng rizkina disoleh-solehahkeun katurunanana supaya aya anu neruskeun kana perjuanganana nungtun urang ngabimbing urang ngoboran urang kana jalan agama supaya urang kabehan salamet di dunia salamet di akhiratna amin ya rabbal. Kunaon Ustaz Kiai kudu didoakeun panjang umur ka sabab hararese neangan gantina. Bener teh dulur? Ya. Hampura camat mah lamun maot 2 minggu geh aya gantina. Palurah maot can maot geus ngis ngantri nu hayangeun jadi lurah. Bener teh bah? Tapi lamun kiai anu maot 15 tahun geh can puguh aya gantina sabab kiai eta lahirna lain di perguruan tinggi lain di fakultas tapi di pasantren salafi balerombeng anu loba tumbilaan. Bener mah hidup tumbila hidup santri
tanpa tumbila bagaikan langit tak berbintang. Barijung eta ngaji hese kak. Maaf, sekolah mah gampang. Sagede bahasa Inggris cetek gampang. Ieu nu diuk diharep ge bahasa Inggris mah ulah ditanya. Eh, terpercaya bae. Good night, selamat malam. Good morning, selamat pagi. Gujubar, selamat ngojay. Gampang. Nu hese mah bahasa Arab tuh tanya ka Mang Santri. Dimulai ngaji amil jurumiah matan bina nasrib ngelal sampai kangelel manehna. Eta hayang kabaca kitab hes. Tapi yakin kula santri di dieu mah pararinter bahasa Arabna. Amin. Isi teteh terpercaya tanya ka Mang Santri. Mang Santri ngisang naon bahasa Arabna? Cek santri ngisang bahasa Arabna ala antaina. Lah asal siribeh lah anak engke mah dibebek wae. Aparat pejabat pemerintah deka kantun wabilusus bapak kepala desa beserta jajaran seluruh perangkat desa anu kurang dipikayungyun, segenap para panitia penyelenggara anu gaduh panuhun, muratibil acara anu gaduh panungtun, MC na parawan kenenya. Parawan. Abdi mah bah lamun di MC-an ku parawan sok sesek napas. Munaon sesek napas karena separuh napas ku ada di kamu saya. Awas, ibu-ibu, bapak-bapak, pamuda-pamudi, santriwan-santriwati anu caralik di payun. Mudah-mudahan kumpulna urang sadayana ngajadikeun sabab rahmat Allah turun. Amin. Amin. Ngajadikeun wasilah urang meunang topek hidayah kana ibadah tambah tekun. Amin. Kana ngaji tambah tekun. Amin. Hirup bermasyarakat tambah rukun. Amin. Sanggeusna rukun mudah-mudahan urang kabehan kudu ngahi. Sanggeus ngahiji kudu daek ngaj. Deukeutan para ustad, para kia. Karena ieu alam dunya geus deukeut ka hareup, jauh kabur. Lamun hirup tilok ngaji bakal ruk. Karena ieu alam dunya urang kabehan kudu hati-hati. Karena ibadah sagede salat kudu talit. Ayeuna cek budak ngoramah zaman era globalisa. Loba jalma anu hayang perebut kor. Geus meunang kor si mah gawena korup. Jagura hayang kabeuli mobil mer. Geus kabeuli mobil mer si mah ka dieu ka ditu make jas, make sapatu, make das. Rakyat mah tetep bae susah balangsak dahar ge jeung taras. Karena sholat jeung ngaji mah nyararis. Musola gede sakitu bagusna wanci subuh nungus. Geus capek kulana. Mudah-mudahan urang kabeuli mobil doang kitu. Aduh resiko ngobrol di pinggir jalan kos kieu. Operator sound system punten request tong ngangge efek, efekna dikit aja bang, efekna dikit, terus efekna leutik bae, efekna leutik, terus volume rada naik setik, terus volume naik kok kolor turun bang. Tas cekap sakit cekap jelas deh ya. Alhamdulillah nuhun tukang salonnya. Doakeun tukang salon mudah-mudahan panjang umur. Amin. Engke urang manggeus pae tinggal manehna besorana. Rek saha nu nyewa salon? Bobongkong. Mudah-mudahan tukang salon asup ka surga. Amin. Jeung salon-salona. Irah ngajina ieu nya. Hampura ka para wargi sadayana samemeh cacahan. Mungkin dina otakna aya nu tanda tanya. Tadi abdi ku MC disebut kiserut.
mungkin disangkana tukang ragaji meureun. Ari serut eta sebenarnya lain julukan kiai kayak orang-orang bah. Serut eta ngaran Kampung Abdi, Kampung Serut, Desa Pangawinan, Kecamatan Bandung. Jauh lewat Majalengka. Orang mau Bandung boboko. Cek ibu tiapira kurang Bandung ngomong na babeledagan gitu. Akhirna abdi sok disebut eta bet cinatan ucara mana kiai ti Serut. Akhirna kiserut kiserut be jadi lakop kiserut. Ari ngaran mah Samani sedang sakitu menya. Mungguan di alam hararese. Eh. Aduh sedang lah menjadi guru. Guru Samani menjadi lurah. Lurah Samani lah menjadi kiai. Kiai Samani sedang bagus. Ngan kamari gerget abdi ayah pamalingan kotok ngarana Samani di. Siap ngaji siap? Siap. Sajam siap? Siap. Dua jam ge siap? Siap. Tilu jam ge siap? Siap. Urang angsana mah KBG potonganana geus teu diragukeun deui ieu KBG tukang ngabohong. Sohor ge ngaji. Ibu bapak yang dirahmati Allah. Bulan Rajab eta salah satu bulan anu dimulyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Minha arba'atu hurum, aya opat bulan anu dimulyakeun ku Allah. Hiji bulan Dzulqa'dah anu sok disebut kurang dieu mah bulan Hapit. Aya Hapit? Aya. Anu kadua bulan Dzulhijjah. Anu sok disebut kurang mah bulan Haji. Anu katilu bulan Muharram. Anu kaopat bulan Rajab. Makana Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasalam marentah nganjurkeun ka urang kabehan faliyah tarimu hadhihi suhuro. Muliakeun bulan anu opat eta diantarana bulan Rajab insya ngamuliakeunana pertama bikasroti siam puasa. Uy, puasa menang sabara poe mah seminggu iki cipna meragukan ya. Puasa menang sabara poe aya nu menang 20 poe aya nu menang 7 poe aya nu meunang 3 poe. Aya nu meunang 1 poe. Aya anu teu hiji jajan. Aya. Lebaan tamenya. Hari mangga. Tapi ari kula mah positif thinking ka ibu-ibu mah insyaallah ku 3 poe mah puasa bunyah alhamdulillah. Tapi kepotongan bapak-bapak mah rada teu percaya. Ieu mah boro-boro puasa Rajab, puasa Ramadan ge nyap-nyap bae. Hawa lapar meureun. Aya kotok lewat beletak ditimpuk. Aya meong lewat ditajong sampai ngancleng meong mantok kana tembok. Ngek. Cek meong teh. Kunaon ditajong? Cek baturna meong. Maling lauk kitu ento. Ngisingna kasur meureun. Ih ento. Pan dia ditajong nyaho aing teu ngarti. Meong tengartiun puasa jeung nyap-nyap bae hawa lapar meureunnya. Komo jam 1:30 eta mata deudeuleun rada error kanya. Lompat ka buri imah neuleu paciringan doang cingcaoh bae. Lompat ka susukan neuleu tai pali doang gogodoh cau bae. Komo eta jam 5:30 yeuh meja geus eueuh sisian. Bala-bala kolok es teh manis martabak pinuh. 5 menit deui kana buka eta doang budak leutik mata kana kolok kana jam. Kana kolok kana jam bari nyap-nyap bae kana budak hijam hirup tapai ieu. Puasa jeung doang kitu. Komo begitu aya nu adan di musala Allahu Akbar Allahu Akbar. Eta can barbar acan bala-bala beas tilu. Boro-boro puasa Raja, puasa Ramadan ge nyap-nyap bae. Di bedeng aya kene nu bulan puasa teuleuh puasa. Aya kene nu bulan Ramadan teuleuh puasa.
Ibosen aya bae. Dengekeun ka urusan rek puasa jeung teu deuk puasa kumaha kaka jeung Allah. Maaf sanajan sabedeng puasa kabeh Allah mah teu ngarasa untung. Sanajan sabedeng eueuh nu puasa hiji-hiji acan, Allah mah teu ngarasa rugi. Justru rugi jeung untung bakal babalik ka awak urang masing-masing. Anu ngarugikeun awak urang, urang. Anu nguntungkeun awak urang, urang. Silahkan ari teu deukna ngarugikeun awak sorangan mah ngan najan teu puasa geh wayahna ulah sok ngamamata nyontoan teu bener ka anak. Kadenge teu ye? Lamun teu kuat puasa hayang ngopi silahkan ngopi ngan ka jero kamar koncian. Ulah hayang kadeuleu ku jelema tapi samemeh ngopi ngaca heula ngaca. Baritanya dia jelema ta lain. Lain aing mah kokok beluk. Hop ngopi kadenya kokok beluk nu bener. Euy. Euy. Nu kahiji ngagungkeun bulan Rajab puas. Anu kadua wanadami ala masalah paminat dzunubi wal asam kaduhung atas dosa yang telah diperbuat artina kudu ngalobakeun maca istighfar mohon ampunan dosa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala karena urang mah rumasa jaloma loba dosa bener teu Bu? Bu rasa eta mata loba neuleu WA apa loba neuleu Quran? WA. Alhamdulillah urang dieu mah jujur. Loba maca Quran apa loba nyieun status? Status. Status teu boga duit pake nyieun status. Hewa ka tatangga dijieun status. Dengekeun teh. Mun hewa ka tatangga ulah sok dijieun status ari wani mah sampeurang bae ka imahna cakar beungeutna. Nyinan status bae. Komo budak-budak ngora tah nyinan status bae alhabatan minum obat sapoe 3 kali. Statusna ge gagal fokus. Gawe henteu sakola henteu masantren henteu ari nyieun status akan indah pada waktunya nu edan. Lanjut yuk rumasa urang mah jalma loba dosa urang kudu isin ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah padahal geus dijamin hampura dosa tapi sapeuting maca istighfar tilok kurang 100 kali. Alhamdulillah. Ibu istighfar sapeu sabaraha kali? Hah? Tah ta salat ge 3 kali kitu ge bari ngagulungkeun sajadah leun. Ka mana meureuh aya be istighfar keur para rusing astagfirullah loba bayareun astagfirullah eueuh injeumeun aya be maca istighfar pusing sok maca istighfar teh lo aya paling gerek HST nya karat gering gedang astagfirullahaladzim horeng lawang can ditulakan. Lobakeun maca istighfar karena urang mah rumasa jalma loba dosa. Dawuh Allah dina Al-Qur'an, bacakeun taulah Qur'anna. Make lagu taulah. Make. Terus laguna hayang nu biasa, nu sedang apa nu luar biasa? Gaji berkatna luar biasa henteu. Luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Allah wa jannatin arduha السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله يا موبيل دوي Bu,
terus ulah nalukun kenal pot baik. Jika kasepan lain jen kenal pot. Tadi abdi maca Quran ngeneun tuh. Ibu hayang bisa kori. Esengis kolot. Hayang boga anak bisa kori. Mas Andren tuh. Iku mami mitina. Hayang boga minantu bisa kori. Tukulabe yuk si tenana. Tadi koriahnya atas nyawas taca. Atas koriah ngeneun dan tuh. Eta lamun pas saya doangna di imah eta jeung salakina make kori bae eta. Ceuk salakina aram jadah dia. Ditembal ku pamajikanana. Sia nu haram jadah. Asup rumah sakit jiwa kabeh. Geus balik deui kana ngaji. Wasari'u ila magfirati mirabbikum. Bo. Terus nampok kali yuk. Pagancang-gancang. Pahul-ahul. Pabur-ubur. Kamana? Ila magfiratim mirrabikum. Neangan jalan supaya dihampura dos. Ja urang marumasa jalama loba dos. Makana gera-gera neangan jalan supaya dihampura dosa. Karena umur mah teu aya nu terang. Bener temak. Bu, umur mata ayah nu terang. Tepugu-pugu ibu ngadenge pengumuman di musola. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek ibu teh, piraku, aku teh piraku lah. Ih aneh aing mah ustad, kamari mata seta lewat bawa motor. Kunaon tadi pae. Aneh aing mah, ulah aneh. Kamari lewat bawa motor tadi pae ulah aneh nu aneh mah kamari pae tadi lewat bawa motor bobongkong ojek makanya ulah ngarasa ora kene karena syarat kematian itu tidak harus sakit bener ga nu digugulung bapak kolot namuriang nupai ma incuna bener apa bener ya supaya paham umur mah doang tangkal awi didi ayat tangkal awi awinya awi pering hei umur mah doang tangkal awi eta awi oh. Ibu tolong fokus perhatikan ibu mangajina tilok mireungeun barhobe asal bubar be poho kabeh eta jadi mandis taklim kiai mau coblak maca kitab ibu mah di luar matis jambu pantol umur mah doang tangkal awi eta awi dituarna kumaha ceuk nu boga awi bae lamun anu boga awi rek nyieun pager nyieun layus nyieun reng berarti awi nu dituar nu kolot berarti nuduhkeun aki-aki nini-nini pae. Euy. Nini-nini pae. Lamun anu boga awi rek nyieun tali, rek nyieun tutus berarti nu dituar awi anu sedeng. Nuduhkeun parawan, pamuda pae. Euy. Pamuda pae. Euy. Pamuda pae. Yang mana can kawinnya berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian mantan sudah ke penghulu kalian masih sendirian mudah-mudahan pamuda-pamudi menang jodoh anu soleh amin anu satia neng lamun hayang boga salaki setia neangan satpam. Kenapa satpam perumahan juga dia jaga apalagi kamu? Lamun hayang boga salaki anu setia neng, tingali lalaki anu nganjangna mawa motor butut. Anu ngebul teh mah. Kunaon ta lalaki anu nganjangna mawa motor butut ngebul satia? Karena yang rusak itu bukan diganti tapi diperbaiki. Anjay.
hajinya dari cara mendukit budak orang kudu kieu pugugé. Balik deui ka kolot ieu. Lamun ibu teu boga sayureun, teu boga lalap, iwung kan dicokel. Dilalah nuduhkeun berarti orok anu karak bubrak ka alam dunia maot. Paham teu, Bu? Di dieu aya iwung. Ibu beuki kana iwung. Ngeunah eta iwung. Lain ngeunah-ngeunah di mirasanya pake sambal terasi jeruk limau pada burung sanguna pare anyar. Eta mito halewat kita katempo. Panaya caritana urang kota nyaba ka kampung mah etalah diangsihan kulub iwung. Lemet dahar nanya kanu boga imah, Bu, ini apa sih enak amat? Itu mah iwung, Pak. What? Apa itu iwung? Iwung itu bambu muda, Pak. Oh, bambu muda ya, yang muda segini enaknya, apalagi yang tua ya. Tarake kulub dia. Syarat kematian mah tidak harus tua, benar apa benar? Bahkan maaf cek ulama nu dararukeut kana paraeh teh nu ngarora, benar teu, Bah? Benar. Mun rotot kain biasa bae. Buktina anu kasus narkoba eta palurah lolobana pamuda apa aki-aki? Pamuda, aki-aki mah teh lok mabok paling mabok sumpah manehna. Benar teu ieu? Anu sok ngetrek balap motor di jalan raya jam 2 puting eta pamuda apa nini-nini? Di mana nini-nini? Nini-nini boro-boro ngetrek mah naik ojek bae ge kancing tukang ojek parangkas. Jadi ulah ngarasa ngora kene wasariu ila magfiratim mir rabbikum wa jannah. Pagancang-gancang paburu-buru pangula-ula neangan jalan supaya dihampura dosa. Di antarana jalan panghampura dosa ilah kumpul di pangajian alhamdulillah. Makana urang kudu syukur berterima kasih ka panitia urang kampung naon ieu? Bede. Anu geus kerja keras berjibaku ngayakeun acara PHBI pangaosan di Serami Roj alhamdulillah. Mudah-mudahan tahun hareup lebih meriah lebih kompak. Amin. Ieu kula yakin berkat kakompakan terjadilah samodel kieu. Pamuda didukung ku para orang tua. Benernya ieu kan menang pamuda ieu pot batur dipindah-pindahkeun ka dieu. Jaing ge nya meunang injung dieu. Ieu menang pamuda menang aki-aki budak. Menang pamuda ngan aki-aki mah ngadoakeun cek aki-aki geus kumaha dararia bae lah. Geus aing mah rek ngadoakeun bae. Kitu mun boga jampe aki-aki atuh ngajampean supaya ulah hujan. Alhamdulillah. Dua putih kula cara mah kahujanan bae. Lanjut. Alhamdulillah di dieu mah kompak ya, supaya urang makin memahami tentang arti kekompakan. Geus mata na ka dieu bae. Kun kaliadaen. Wala takun kaludunaen. Tetang lu teneng deui. Lain kula mesin mata melotot sungut calangat usawaraan. Kun kaliadaen wala takun kaludunaen. Anjeun kudu doang leungeun, ulah doang celik. Tempokeun leungeun supaya tahmil ngaji yeuh. Hampura yeuh kula mah di mamana ge bah ngaji tilok leuluhuran karena ieu wajahna wajah penuh beban kabeh yeuh. Mobil dilewat. Kamera nah hadekeun mah bisi aya uhuluan. Duh, kieu resikona nya. Sampai mana tadi? Aduh, pohon nya. Anjeun kudu kudu doang leungeun, tingali leungeun bah. Lamun leungeun katuhu ka hareup, leungeun kencak kaburi.
Lamun leungeun kenca kareup, leungeun katu kaburi, artinya apa? Ada saatnya di depan, ada saatnya di belakang, paham enggak? Lamun keur diharep nu bener diharepna, lamun keur diburi ulah sok ngabetan ka nu diharep. Ieu mah dititah diharep teu sanggup, diteundeun diburi ngabetan. Jeung deui lamun keur diharep sakali-kali kudu aya diburi supaya ngarasaan kumaha hirup diburi. Eta pangimaman ulah diulah dikeukeuhan ku sorangan bae. Agehan deung-deungeun aya ustad anyar nu kakarak balik di pondok pan kudu latihan jadi imam, bener teu bah? Ya. Nah naon ge lamun teu biasa doang teu bisa, sanajan patul muin ngaloto enggak gagah ngajina, sagede ngomong kieu be teu biasa mah hese, bener teu mah? Ya. Makana wayah nalah titah biasakeun doang numungkeun nu pae, eta nu teu biasa mah bahaya ka. Biasana kan tukang ngumumkeun nu paeh RT. Geus kitu aya nu paeh RT-na keur muriang mencret berat. Rajupan kapaksa ustad nu tilok ngumumkeunana salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mang Juned tilar dunia. Eta anak Mang Juned pamawa golok. Ustaz, dosa naon bapak ingat dia. Dia ngomong alhamdulillah. Eta gara-gara tilok biasa. Makana lamun keur diharep sekali-kali cicing diburi. Lamun keur diburi wayahna kudu ngadukung kanu diharep. Bener apa bener? Jeung lamun keur diharep kudu peka dengan jamaah yang ada di belakang. Rek nanya ka urang bedeng, ka urang angsana. Di dieu ngimaman taraweh anu laku, anu gancang, anu anca. Gancang. Oh, sarua bae nya. Mudah-mudahan urang kabeli mobil doang kitu. Aminan bae. Di bedeng anu laku eta imam nu anca nu gancang. Gancang. Oh, sarua bae nya. Bahkan di pamarayan mah di lembur gula bah eta pamuda lamun rek tarawih sok ngintip gula saha imamna dah anca balik ulah anca teuing karunya diburi aya pamuda rek nganjang tas tarawih bener teu mah ulah gancang teuing pan diburi henteu pedas kabeh teu ngora kabeh aya aki-aki. Lamun tarawih gancang goyang Allahu Akbar. Apa nanti aki mabok eta ih. Sampai muntah bala-bala keluar deui. Balik manehna. Ka mana wa? Balik aing. Teu kuat aing geuntah kanana. Jadi imam itu harus peka. Benar apa benar? Ulangi, lamun leungeun katuhu dihareup, leungeun kenca diburi. Lamun leungeun kenca kahareup, leungeun katuhu kaburi. Paham teu? Paham tuh? Pindah deui. Lamun leungeun kenca atuh digaroang ku leungeun katuhu. Nya kitu deui lamun leungeun katuhu atuh digaroang ku leungeun kenca saling garoang. Bener teu mah? Hartina urang kudu siling tulung. Cuy. Kudu siling tulung. Ulah siling hewa. Komo saling omong. Di dia yang sok ngomong ke tetangga. Mana jalan mana? Amin. Iya mah tetangga kabeli motor manehna nu ngebul. Tetangga kabeli kulkas manehna anu nirisan. Tetangga berangkat umroh manehna muriang dibawa ke rumah sakit. Di rumah sakit ngadenge tetanggana pulang umroh meuli mobil motor di rumah sakit. Atu matak naon kudu syukur-syukur gusti tetangga kabeli mobil sugan be aing diajak jarah ka Banten aman rusang. Bener apa bener? Jadi kudu siling duk.
di mata tangga kongkorongna gede. Dulu je, dulu je. Kongkorong nama gede, eta hutang nama sabuhun. Rek naon teteh opena. Kongkorong, kongkorong batur, hutang, hutang batur. Cek hijina teh. Hei, gede ke Singapura tama. Rek Singapura, mas asli, mas batur. Epo, tahiru. Cek hijina, cek nukatilu. Lah, bagus ya emasna doang, jalan mana mahaluk. Habis jasa cek muka opat lah 50 gram iya ayo deh kabuli mun boga bitma aduh kok sasah aja uy kudu doang leun silingga roang insya terus lanjut mau capek canu capek ting capek mah kula gebak tenanon kula mah capek ge karena balik di dia kula menang amal. Aduh, ya Allah. Emang dulu tadi doang kota amal gitu. Belum mati lo mikiran. Lihat menang amplop tante. Lo penting balik video lo badu. Dulur. Lo badulur. Alhamdulillah silaturahmi. Oke, gelang menulis lo badulur mah bakal abogadu. Doa. Didoakun. Ampun yang ngirti-ngirti. Lanjut. Terus lengan katu ya, tempo lengan ya. Ya lengan katu tugasnya bagian lu bagus-bagus baik pak. Tanda tangan, ngitungan duit, sasalaman. Lengan katu ngahuapkan sangu lengan katu. Ari lengan kencana tugasnya. Lengan kencama tugasnya bagian pembersihan doang isu-isu. Misal. Apakah sirik lengan kenca? Untuk cek lengan katuh teh tenang kenca. Sana jan dia pagawean tukang isang kege ari aing boga duit mah dibeulikeun jam tangan dia ku aing. Tuh artinya apa? Ulah sok sirik karena pagawean batur. Bener apa bener? Uy. Paham tuh? Wala takun kal udunaen ulah doang celi. Bu. Mobil sini lewat tu lah mata tak paham. Kata maulah jaminan, mawar rombongan. Terusin pohon di belah. Lanjut yuk. Ulah doang celi bah. Ieu celi katuh jeung celi kenca sabenerna mah deukeut ngan sajungkel tapi saumur-umur tilok panggih. Bener mah nya. Ela lewat dua. Amin, amin. Aduh. Gimana ceritanya? Ciri katuh jeung ciri kenca sebetulnya deket tapi saumur-umur tilok papanggi. Dulur padahal nama tilok diakunya. Ngomongna ge baraya ge lamun aya. Ari dulur sugih bae karek diaku. Dulur aing eta. Ari susah mah tilok diaku. Ulah doang ciri. Terus ciri mah lamun ciri sabulah ngabelegkeun ka tong torekan. Supaya kabelekpek kabeh. Gilah penyakit urang kabehan teu seneng lamun eureuh batur seneng. Bener apa bener? Bener. Ujung ngabanding-bandingkeun jeung batur. Ka, deuleuk tuh batur mah. Ka tuh, deuleuk ka tuh. Naon? Deuleuk tuh. Naon? Batur mah tuh usaha 2 tahun ge ka geus gaji 5 ka beli mobil, ka kamal tiba heula usahana kitu ge peningkatan beurahan. Oreng taneuh meureun. Salah kiwul burahan sagala. Ulah sok sirik kamilik batu. Uy. Ulangi lengan katuk harus lengan kenca kabur. Kaburi piraku lumpang ngabarang udah. Jalamun barang mana ngarana? Pampir. Manyaho pampir? You know pampir? Pampir teh bobongkong Cina. Hei bobongkong luar negeri maka keren. Make jubah, make topi.
nu paling keren bawa bongkong Amerika make dasi maneh nama Dracula. Di Indonesia mah jangankan orangnya, bobongkongnya juga memprihatinkan. Itu tiba heula kuntilanak pake daster ombeng deh, Pak. Curik deh ngalpoe. Aya di but aya jo make kokolor doang nya. Harunya aya di budak detik nu make sempak doang ngaranna. Budak tuyul dong. Lanjut dilanjut. Terus cacahan asal kapaham banyak. Iya, anu rek diceritakan tentang kebersamaan lima ramo ilah. Ulama ngomong ke lengan doang. Karena cek Gusti Allah. Wa fi anfusikum afalatu basirun. Dina awak kurang, dina diri kurang loba pelajaran. Pikiran loba nu bisa diambil pelajar di antara leungeun. Ieu leungeun ramo, euy. Ieu naon ieu? Ramo ieu jempol di pamareun mah jempol di dina. Jempol. Saha ieu jempol? Jempol ieu kiai. Duh kiai mah tuh pendek buntet lintuh. Ih, sering kena ieu. Puas teh puas. Artinya lamun hirup mesti acungkeun jempol berarti hirup eta bener, cocok, bener. Benerna ceuk saha? Ceuk agama. Lain bener ceuk jalem. Lamun hirup hayang bener ceuk agama, deukeutan para kiai kudu daek ngaji. Engkena bener ceuk agama. Euy. Euy. Nu hese mah hayang bener ceuk agama, nu babari mah hayang bener ceuk jelema. Kos kumaha Ustad bener ceuk jelema babari? Aya preman contoh ya, huy. Aya preman nonton organ mabok tengah puting balik lumpang suku sasampoyongan di jalan celepok bae nincak tai. Dengekeun beulahna. Cek preman teh kalewatan ieu nu ngising di dieu. Puguh katinca kalewatan segalanya. Eta preman culak cileuk neangan cai rek kukumbah. Kabeneran digigir aya masjid. Lah aya rek ngalawuduna kan rek kukumbah ka tempat wudu di masjid kukumbah. Pas nincak tai rek kukumbah. Jam 2 puting barang keur kukumbah leueur nyaledak bleg bena banting pae eta preman isuk-isuk sangsana geger budak keunya preman ge teu nyangka bae na mah keur ngalawudu beceuk saha kukumbah doang urang makan teu nyawa aslina bisa na komen doang nya balik deui kana jempol ieu naon tadi kiai pindah kana curug. Curug ieu saha? Curug ieu orang kaya. Bener enggak, Bu? Kunaon curug orang kaya? Karena nu biasa tuduh curug orang kaya. Tuh, pindahkeun tuh. Wajar orang kaya mah tuduh curug ge. Jangan coba-coba teteh jelema susah tuduh curug dicekek teteh. Bener teteh? Lamun ieu curug bugang jari tengah saha? Palurah. Iya jari manis saha pamuda pamudi kunaon jari manis karena hidupnya selalu manis tuh beban temikiran gas beak dia mah temikiran beas sakola wanci sakola aya duit aya motor be manis be hirup nah bener gak amin. Pindah kana cingir euy terus nempon ka dia. Cingir ieu rombongan ibu-ibu. Ulah ngomong leutik. Najan leutik ge bahaya ieu. Jeung gede gawena. Irung aya korona. Ibeneran bah, ieu mah lamun keur gagawa bae kabeh ku sorangan leungeun kencang elek anak mah nya. Leungeun katuhu ngagoreng tempe, suku katuhu pangkepel. Bisa. Bener mah. Daripada ieu lamun geus ngecet pae lamun geus macul ieu mah sakali gagawe tilu pagawean beres kabeh benernya terus ieu cingir bahaya ieu kurang suitkeun di angsana di bedeng aya suit
What the meaning of sweet? Sweet. Ye cingir sweet ngalawan jempol gitu tah. Naon ngaranna? Ini jadul ieu berarti. Ye sweet ye cingir ibu-ibu ngalawan jempol saha nu meunang? Cingir. Saha tadi jempol saha tadi? Kiai berarti kula geleh ku ibu-ibu mah. Ini ku pamajikan ieu ka ngarkan eta di lieu mah. Di lembur batur mah disebut ustaz, ajengan, al-mukarom, di imah mah ku pamajikan can pernah. Sugan cek pamajikan, mangga al-mukarom ngopi, can pernah. Eleh baik. Magaan batur mah doang nuho, tahajud, sholat, ngaji, sedekah. Hari magaan pamajikan mah di imah hese. Cekulane gara sholat isya, ngekasih iklan deh. Oh, ngapain eta? Sakitu pamajikan kiai eta komo bikang RT mana? Neng gara sholat isya, ngekasih iklan deh. Begitu iklan tuh iklan gara sholat. Bener ngalau wudhu mah kecepak-kecepak. Terus pakai mukena barang beres, pakai mukena iklan beres. Lain gara sholat isya kalah ngagob di dina TV. Cekulah tiap pengaruh pamajikan kiai nonton TV geh make mukena hesek di pagahan anak gera sholat isya engke si iklan ri dekagol mujing nararamen ayo barang iklan iklan tuh gera sholat alhamdulillah sholat kitu ge opat rokaat nganti lu menit mah. Allahu Akbar subhana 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 sallallahu subhana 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 paling nulir malaikat cik malaikat di budak sholat apa senam lantai ditanya ku anak nak mak etama sholat gancang amat ula gandeng emang ustapis sholat tiba hula ngalawan baik cingir suwit ngalawan jempol sanumunya cingir lamun cingir suwit ngalawan curuk sanumunya curuk saat tadi curuk orang kaya iya mabah iya potongan kia erena ku orang kaya doang buktina lamun ayah sema ayah orang kaya mah beda sambutan lagi mawa inopa mawa apansa waalaikumsalam mangga kalembet hampura karalotor hampura kerja pake tiung ayah taplak meja pagi gubet-gubetnya lebay lamun sema na orang kaya belebay tapi giliran sema na susah dulur deh jauh kene pan lawang ditutupan mual salah si eta mangahutang beas ulah gitu bu ulah sok ngabeda-bedakeun nu sugih jeung nu susah bener ga mual aya nu sugih lamun eueuh nu susah euy andai kata sabedeng sugih kabeh lain senang bahkan sabalikna capek bener coba umpama sabedeng sawahna sahektar kabeh woi aing bantuan tandur boro-boro nu dia nu aing geuteuh woi aing bantuan ngarabut jojong baik nu aing ge lega keneh ujungna kan tandur sorangan ngoyo sorangan panen sorangan ngunjaran sorangan nyin panggilingan pare sorangan moe pare sorangan bae paeh ku pare eta jelema gara-gara eueuh nu susah euy makana nu sugih ulah sombong ka nu susah nu susah ge ulah sok kalunja ka nu sugih karena siling butuh euy mana pamuda mana? Mana? Pancek Mang Haji Roma Irama teh meunang ieu ngalagu? Mang Haji. Cek Mang Haji. Cek Mang Haji. Cek Mang Haji kan awalna Mang Haji maca ayat inna akromakum indallahi atqakum. Sanyanya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling takwa. Terus direnungi ku Haji Roma Irama dijieun lagu yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali bekas artis kafe makanya kulama salut ke Haji Roma Irama otaknya jenius pas maca Quran jadi lagu ayam mobil nanjak teka tanjak jadi lagu rem tangan
aya budak pamuda maling cau di kebon, tanya hoan ku Haji Roma Irama, jangan ditebang. Jangan ditebang karena itu pisan orang. Tuh, jangan ditebang. Kerennya otak hebat jadi lagu bae maneh nama. Kareta bawayana lamun marhaba jeung Haji Roma Irama nu hade laguna bisi ngagaleong. Karena Roma mah marhabana ujungna galeong. Marhaba. Tembal berani. Kiai, ieu curug orang kaya, curug dugang, pemerintah, jari manis, pamuda, cingir, ibu-ibu. Ayeuna urang sama-sama bekerja, bekerja sama, tempokeun supaya paham ngaji ye. Hei, hei. Ieu botol bisa dipegang karena semuanya bekerja, bener ga? Di dieu jempol doang, kiai hiji, di dieu mah opatan. Kiai ulah ngerasa sombong sanajan kiai sorangan mampu tetep we ari nu opatan mah raga di botol. Bener apa bener? Nu opatan dia ulah ngerasa loba anu kiai benungan hiji doang coplok raga botol. Bener apa bener? Tapi lamun kiai masih aya keneh najan coplok ya urang coplokeun jempuk urang coplokeun curug. Saha tadi curug orang kaya. Coplok tuh, botol masih bisa dipegang, bener ga? Najan uuh orang kaya di rajaban mah jadi baik, bener apa bener? Bener. Aduh, ayolah. Tuh, orang kaya coplok masih bisa dipegang botol, bener dah? Kurang coplokkan pemerintah, tuh, curug bugang, coplok. Tapi botol masih bisa dipegang, tapi rada ngagibrik mah, rada berat soalnya. Paham tuh maksudnya? Rada berat. Lamun uuh bantuan donatur orang kaya jeung campur tangan pemerintah ngadamel musola, berat gitu. Berat tuh. Tapi najan berat-berat ge jadi bae musala benernya. Bener apa bener? Kitu ge lamun orang kaya na urunanana sok beda jeung jelema susah. Di dieu beda apa sarua? Jadi lembur ka lama sarua bae. Nu kaya 200, nu susah 200. Atuh padahal mah ya, orang kaya mah duit 200 mah ya sakali nyingsring doang ge kaluar, bener teu? Tapi jelema susah yang boga duit 200 kesang ka jubur-jubur. Bener apa bener? Atu wajar orang kaya mah beda sedekahna gede, jatoh boga lamun ngising gede taina. Nampuya, benernya? Orang susah sedekahna leutik wajar jakotok ge ngisingna leutik. Orang kaya wajar sedekahna gede, kebo ge ngisingna gede. Tapi rek nanya. Uy, geus neuleukeun ka dieu. Amin. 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 Jelema kaya sedekahna gede, wajar kebo ge ngisingna gede. Tapi rek nanya, aya teu eueuh kebo nu ngisingna leutik? Aya kebo mencret. Berarti lamun aya orang kaya pelit ngaranna orang kaya dendam banget. Tapi jajal lamun coplok langsung jempol najan di diopatan coplok jempol kiai teu aya raga di botol. Artinya urang ulah hewa ka kiai kudu mahabah ka kiai hayang bareng jaga engke di akhirat di sapaatan ku para kiai. Amin. Kun ma'allahi wa ilam takun ma'allahi kun ma'aman ma'allah. Urang kudu deukeut jeung Allah. Lamun teu bisa deukeut jeung Allah, kudu deukeut jeung jelema anu deukeut jeung Allah.
sanu deket cing Allah, para ulama, para kiai, urang deket kadinya, insya Allah ngarana ngahotspot. Nancen nenek, nyalakan hotspot. Aku nih nyalakan hotspot. Ngahotspot kurang mata boga paket, ngahotspot kalau boga paket kurang merumah sacan bisa deket jeng Allah, deketan jalma anu deket jeng Allah. Alhamdulillah. Walatakun walataskun pibadatin laisa piha alimun yuftika an amri dinika. Ulah wawanianan cicing di hiji kampung anu kiaian bakal cilak, bakal poekeun eueuh tanyangeun dina urusan agama. Kasimpulan dina Isra Mi'raj, masjid adalah bentuk contoh simbol kebersatuan, kebersamaan. Amin. Pan Kanjeng Nabi Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ti masjid ka masjid. Artinya apa? Sesibuk apapun kita, profesi apapun kita, tapi tetap hate kudu cumantel ka masjid. Amin. Amin. Rek nanya ka ibu-ibu, di dieu di musala lamun berjamaah salat subuh sok aya 200-an. Kurang lebih. Kurang masa kumaha, Pak? Aya meureun 100 mah. Tuh bae. 50 mah aya meureun. Salafi tetehna kamana? Temai do subuh eta setan lintuh. Pancik setan teh geus simut bae tiris ku simbujang. Cek iman sajadah, cokot bira salat. Cek iman, cek setan si simut, cek iman sajadah. Tapi alhamdulillah urang angsana mah imana kuat, dicokot sajadah, dipake si simut kolana. Hati orang kudu cumantel ka masjid, kudu cumantel ka musola. Iya insya Allah simbol musola, simbol kebersamaan. Alhamdulillah. Terakhir. Uy. Terakhir. Lamun jelema rek sholat ka musola, ka masjid. Hei jabatan kuku mage. Rek caca, rek mena, orang kaya, orang susah. Asup ka masjid, mas sendal wajib kudu dibuka. Benar tak? Kabeh yang harus kiblat, artinya apa? Di hadapan Allah manusia itu sama. Yang membedakan ketakwaannya. Benar apa benar? Sanajan Pak Lurah ari datang nanti murimah nangtung nadi buri. Benar tak, Pak? Sanajan RT ari datang nanti lamah nangtung nadi harut. Bayangkan RT sholat di burina ayat lurah. Begitu ruku Allahu Akbar. Eta kan hulu lurah ayat dina jubur RT. Marah moal. Moal keur salat. Jajal di luar sholat nongengan lurah. Dijajak eta RT. Tapi keur sholat mata marah. Bener apa bener? Anu paling parah ketika sujud Allahu Akbar. Eta kan hulu lurah ayat dina suku RT. Lebih parah, marah moal. Moal keur salat suku RT-na dicocorungit. Gedeg bebat tuh hulu-hulu katoker budak. Eueuh teu marah. Artinya apa? Salat adalah cara yang paling efektif untuk menghancurkan kesombongan. Andi lewat. Dengan salat kesombongan akan hancur insya diharap diburi klasifikasi najan jelema susah ari kaharep mah panghulaan datangna nangtung diharap. Makana yuk hasil Isra Mi'raj anu candai ka masjid dura kamas aya nu candai ka masjid. Oi, dengarkan lamun di bedeng ayat teneh nu candai ka masjid lamun paeh ulah dibawa ka masjid bisi ngamuk teraikun. Di maya beka masjid pae pangharupan doi biaripun imam cek karpetnya ih kamen apa emang deketan masjid insya. Jadi dikatakan sukses perayaan Isra Mi'raj ketika berjamaah semakin banyak, ketika pengajian semakin semangat. Alhamdulillah. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu ulah wakal diangkat juburna ngadoangeulah cenah. Ya hayu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wasallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin amin amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhumah wa ij'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma sabbitna bil iman wa amitna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Ya Aziz ya Ghafar ya Sattar ya Rahman ya Rahim ya Rabbal Alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.